Ya sekaligus mempengingat sim kuring haturkan wilujeng boboran siang 1443 Hijriah minal a'idin wal faizin. Wah, nunggu jawab itu. Kok itu? Bu, Pak, minal a'idin wal faizin. Sawang sun. Ke asa ngaco di dia mah. Oh, tiap lebaran teh gitu we nya. Wah. Bapak-bapak, minal a'idin wal faizin. Nah, menjedong. Ya. Ayo ya kudu dikoreh ayeuna jadi ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma fasholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam adada ni'amillahi wa ifdalihi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, أشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. صدق الله العظيم والله أعلم بمراده. كرسانه pengatur waktu, penata acara, nukusim kuring lebih hormat. Wabil khusus keluarga besar almarhum Aki Hutang bin Alhum, menjadi wasilah sim kuring tiasa hadir hakikat izin Allah di nararaga haul akbar keluarga besar almarhum Aki Utang bin Alhum, sekaligus halal bil halal sabada boboran siam parantos ngalaksanakeun ibadah saum dina bulan Ramadan. Oge wasilah kersana pun lanceuk dulur simkuring Kyai Haji Iib anu teu eureun-eureun teleponan, nge-SMS, ngaringrangkeun sieun si Asep Mubarok teu datang. Alhamdulillah sim kuring tiasa hadir dina wengi ieu, geus petasan tong diseundeutan we jadi gandeng. Geus jang tuh yang pohon tapi kemana tadi tak etak gitu. Sim kuring tiasa hadir ka dia bari jauh di Cikampek kaleresan perjalanan safari dakwah sim kuring tos tidur dinten di wilayah Sukabumi
Bahkan terakhir Sukabumi wengi tadi di Bagbagan, ngendong di Bagbagan Pelabuhan Ratu di panitia lohor, langsung berangkat ke dia ke Sindang Barang. Di Sindang Barang insya Allah dua malam, malam ke hija enak di dia di Tifar, malam kedua di Cisereh wengi enjing. Wengi enjing mau langsung wih ke Cikampek, wih ke Surade, wengi enjing di daerah Waluran, Jampang, Surade. Di Waluran langsung balik ke Parung Kuda di daerah Parakan Salak. Ken bae teu nanyakeun ge, bisa hayangnya ho ye mah. Ain keur laku ye teh. Ke Parung Kuda, di Parung Kuda malam dai uih deui ka Jampang daerah Nyalindung. Sukabumi keneh Jampang. Tinya lindung langsung biur ke Cikampek, karak setor hila, tersetor aing bebek belur ke. Doakan sing sehat, sing panjang umur. Pernah ke Cikampek aja? Pernah? Jalur Cikampek lamun ek nyokot di arah Jakarta, Jakarta jalur pantura ke Cikampek ke Jawa. Anu kamari aing teu bisa kemana-mana geus lebaran. Tolna ditutup. Kabeh dipake ku orang Jawa. Teu bisa liar. Da mudikna balas dendam beureunan kamari. 2 tahun teu mudik-mudik mararudik. Ngangkuring teu bisa liar. Jalan ditutup kabeh. Opat poe lebaran karak bisa liar. Cikampek lamun arah Jakarta, Jakarta asup tol Cikampek arah ka Jawa, kaluarna tol Dawuan Cikampek pupuk hujan. Di gerbang tol paling 15 menit nyampe Kagang Imah. Teu jauh di gerbang tol Cikampek. Lampu merah Cikampek kecamatan belok kanan aya mall Cikampek. Sebelah kanan aya gang ngaranna Gang Bang Mega. Eta asup ka lembur Jemkuring ka Imah. Tigang, ieu mah bisi hayangnya ho aing ngabejakeun. Bisi keur nyasar di Cikampek ulin ka imah ka ditu. Jadi dulur. Paling tigang ka imah bangsa 50 meter ke aya bangunan 2 lantai. Loba pantoan, loba jandelaan, eta mah sakola. Jang naon aing imah loba pantoan. Di sakola paling 50 meter deui aya bangunan 2 lantai imah Cetejo, aya Pajero, aya Mercy. Saeta imah Haji Sanusi lain lain. Hajang naon imah batur di aku. Di imah Haji Sanusi paling 20 meter lah. Kayak kandang hayam belok deui terus. Geus mah lebih jaga. Kana nyasar ka ditu nini-nini deui ah. Insyaallah bari jauh jeung urang Sindang Barang jeung urang Tipar geus jadi dulur. Alhamdulillah. Sabab ieu guru-guru Simkuring, para kiai-kiai dararatang atau para pemimpin Sindang Barang geus jadi dulur Simkuring, alhamdulillah. Baga Polsek, alhamdulillah. Ajun Komisaris Polisi Kang Irwan. Masyaallah, sebagai kopea haji geus umroh tinggal make jas, make gamis, make sorban. Ngabring jeng aing panitia salah cium tangan. Cium tangan kakak polsek, aing disangka pengawalna. Tah mending kana make seragam kitulah ameh bisa ngabedakeun batur ah. Engke salah cium tangan ka manehna. Tuga aing mau balikna. Begitu komandan geus make seragam gitu bae. Atuh jeung babeun sahade alhamdulillah kadua kalina aing panggih. Subhanallah, ya nu ngarebut kopi aing eta babin saya teh. Teungeuh wae manehna mah kopi aing diseruput bae ku manehna baheula eta. 1 tahun yang silam. Lurah alhamdulillah mekar laksana, Lurah Edan. Atuh heueuh saya teh mah. Bah, ka imah aing heula, heuh, aing ka imahna. Suguhan dahar, daging hayam. Geus beak karak bebeja hayang meunang maling. Atuh aing kabawa dosa.
maling di tetanggaan ada hayam napi cendeng ngaliwat ke imahna ditewak nyamperkan hayam napi hayamnya disuguhkan kaki air hidang hayam napi. Alhamdulillah jadi dulur kabeh subhanallah para ustaz para kiai guru-guru simkuring sadayana sepuh-sepuh simkuring abah alhamdulillah tiasa hadir mudah-mudahan sing dimaruliakeun sadayana ku Allah terutami keluarga besar Aki Utang bin Alhum saderek Irma Gordin atau Ramli Gordin Rizki Jaya. Oke, alhamdulillah kesepuhan kersana Abah Kiai Haji Osir Rosidin, Bapak Haji Tajudin, Bapak Haji Ade Munawar. Mudah-mudahan sadayana masih diparanjangkan yuswan aku Allah Subhanahu wa taala. Terutami almarhum anu dihaulkeun dina petinggi ya mudah-mudahan sing dijadikan ahli surga. Turunan-turunanana sing saroleh salehah. Sing garampang rizki, garampang bisnisna jang bekal ibadah ka Allah. Alhamdulillah. Terutama ya turunan-turunan urang sadayana para putra-putri inju urang anu keur marasantren sing ngarasil ilmu anu manfaat. Anu keur sarakola sing ngarasil ilmu anu manfaat. Sing jadi barudak anu saroleh salehah mampu ngangkat derajat indung bapana fid dunya wal akhirah. Atau aparatur pemerintah setempat baik ke tingkat Ripika kecamatan Sindang Barang yang dibawa diwakili oleh Pak Kasum Kasih Trantib alhamdulillah tiasa hadir Pak Camatna nuju aya tugas kegiatan kanusanes lain kurang hormat lain teh yang datang ka dieu sabab aya sesuatu anu lebih diperhatikan deui kawajibanana tapi ngahaturkeun salam ka urang sadayana salam ka warga masyarakat Tipar mudah-mudahan di Pak Camat oge nu ngawakili Pak Kapolsek dan Ramil yang diwakili sadayana Pak Lurah tiasa hadir luangkeun sing jadi pemimpin-pemimpin anu amanah. Hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Tipayun mangga pangluhung kalbu kejembaran manah puji nu jadi panghias ati urang pintonkeun kanu maha suci. Puja nu jadi panghias rasa urang sanggakeun kanu maha kawasa. Wereheng nitis wancu nu mustari ninggang mangsan rugina. Takdir teu tiasa dipungkir kadar teu tiasa disinglar. Jauh-jauh di jugjug langgang di teang ngelut ngengkeingaban dadut ngembat-ngembat nyatang pindang ngariung mumpulung bongkok ngaronyok di haflah mubarokah tesanes kernyuk suruk ilmu panemu ngalap pangabisa supaya bisa ngaronjatkan iman jeng takwa urang ke Allah subhanahu wa ta'ala mugia dikawit geterning atun yang karuk dina kolbu kalayan kaweningan manah anu ikhlas ngelangkahkan dua dampal sampean ti masing-masing bumi na sajak ngupingkan pangosan ti kawit dugi ka akhir mudah-mudahan amal urang masing ditampi ku Allah janten amal ibadah anu soleh atu salah jengah rahmat salam kawulujungan boge tetap salah lawasna dikucurkan dikocorkan tur dikecerkan kajungjunan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-gari Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kepada duriyah-duriyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in, atba'un tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna khusus, urang nuhadir di tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kengeng syafa'atul uzmana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Syukuran karena nikmatna Allah diantarana masih kena dibebere panjang umur sehat wal afiat jasmani jeng rohani masih kena kumplit ayah di diri urang jasmani awak badan urang masih kena sehat masih kena karasa jag-jag rohani kehidupan masih kena karasa dibandingkan jeng dulur tatangga baraya urang mungkin tahun kamari masih kena ngariung jeng urang balake cerahkan dahar babarengan minum babarengan ngarokok babarengan seserian babarengan tapi ayah nangis te ayah dikirna ayah nukitu ayah nukitu jasmani jeng rohani nangis dipisahkan ku Allah jasmani awak nangis dikubur mungkin nges ancur ku bilatung rohani nangis kembali menghadap Allah sementara orang masih kena nyampak jasmani rohani masih kena ayah kumplit alhamdulillah
Ngan eta dua modal jasmani jeung rohani lain antepeun. Dua nana kudu diparaban, dua nana kudu dieusian. Termasuk lamun batuk wae menta cai haneut. Jeung cai haneut. Yang batuknya tekuat ya. Kopi hitam. Sabab ieu wae hanang ngopi jam sabkieu. Kuring favorit tilu cai, hiji cai herang. Kadua cai kopi hitam, nu katilu susu. Cai herang mulai minum jam 7 pagi sampai jam 11 siang. Jam 11 siang sampai jam 12 malam kopi hitam. Jam 12 malam sampai pagi susu, nu ujungna hitam. Susu di kopian mumun dengekeun heula. Geus ngeros pikiran teh. Apalkeun ka Kapolsek, apalkeun teh. Susu ujungna hitam. Nu disebut kopi susu kitu meureunna. Tah, cai panas. Batuk teu kuat. Jasmani eusian rohani kudu dieusi. Ai jasmani eusina naon asep tuangeun leueuteun jasmani. Geus teu aya pohona ngeusian jasmani mah. Nu amisna, nu paitna, nu kesedna, nu haseumna, nu gurihna, nu ladana didedetkeun terus. Bahkan eueureun ati mimiti brai beunta hudang sare napi karekreup peureum sare deui eta huntu teu eureun ngagiling terus. Yang maraban jasmani. Ai para rohani naon asep? Tuh para rohani. Imam beres salat magrib ngajak istighfar 3 kali. Ngajakan wiridan, ngajakan maca tasbih 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, tambah zikir 100. Eta teh para rohani. Tuh kiai gegerewekan rutinan minggonan ngabahas fikih, ngabahas tauhid, ngabahas Al-Qur'an, ngabahas tareh, ngabahas sejarah. Eta teh para rohani. Ngan lamun rek ditaliti ku jaman ayeuna ningali. Eta batuk. Loba jelema geus teu adil hirupna di dunia. Teu adil kumaha asep? Loba jelema mikirkeun eusi beuteung jasmani wungkul sementara rohanina kararosong tina pikir. Bener? Bener? Diajakan wirid ku imam beres salat magrib beni hese dengan peserta wiridan. Gedang-gedang imam karek assalamualaikum kakatuhu mam nu kenca geus leungit. Imam ngalieu ka kenca assalamualaikum nu katuhu luncat. Imam ngusap beungeut assalamualaikum lieu ka tukang tinggal tiluan. Kokol bedung pasaran. Dijajarkeun ku barudak ngaturan imam meureun. Hese dengan peserta wiridan. Peserta taklim hese rutinan minggonan, bener teu? Eta we peserta lama eueuh wajah baru. Eta we metik nu daratangna teh. Tanpa gigi. Aki-aki. Ngaradon batuk ka di majelis. Asup ka majelisna teh nempoan tihang heula geuning jeung nempoan tembok. Eta lamun ka pangajian nu ditempa panggeulana tembok jeung tihang. Jang naon jang nyenderkeun tonggong. Sabab lamun tonggong geus nempel kana tembok majelis taklim kadituna ngeunah ngatur strategi nilepkeun hulu. Meni hese dengan peserta baru majelis taklim. Padahal eta teh makan rohani. Loba jalma teh adil hirupna ayeuna bener. Bener teh? Eusi jasmani mah diperhatikeun, eusi badan tapi eusi rohani diantep. Maaf. Lamun telat eusi jasmani teu dieusian, telat teu dieusian leles teu. Teu tuang teu leueut leles teu. Aya teh jalmana urang citepusna urang mana teh? Ipar, maaf. Aya teh urang tipar, rohanina telat teu kaeusian ku zikir gara-gara kamari teu milu wiridan jeung imam. Rohanina telat teu kaasian ku nasehat agama gara-gara ngakamari teu milu rutinan minggonan pangajian ngadadak laleles aya teu kitu. Eueuh. Utara ngaji jararak jag wae. Bener? Bener teu?
Speaker mah speaker, mangga diantos, ane teh pengosan rutin ka bapak-bapak para pemuda. Namai ayat tiluan di temang ohim mang emut sarang mang jai tawet tilu pesertana ningang ditanya isuk punon peting teu ngaji lah di imah ge kadenge ieu hei makana dititah ngaji ku Allah ku Rasul supaya urang boga harga boga naon boga naon harga. Thank you very much. One again. Oh my God. Kafi, kafalafi. Kau tahu yang ku mau. Jeng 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 jeng. Panas. Ya, hitung-hitung iklan. Kemana tah eta bo kunaon urang dititah ngaji ku Allah ku Nabi supaya urang boga har makana disebut nage pangaji pangaos disebut pangajian tina kalimat pangajian naon hatina pangajian harga disebut pangaosan tina kalimat pangaos naon hatina pangaos harga. Pantes menang jaminan sing sajalma nu daek ngalengkah ka majelis ilmu ngariung jeung ulama jeung kiai menang ilmu menang doa balik di pangajian insyaallah eta jalma-jalma bakal boga harga di hadapan Allah. Lain amin amal. Amin semangat mantok henteu. Aya nu kitu. Salaki sia eta. Itu luar biasa dengan salah kina nges bisa erahin cicing isuk ditanya kunaon kang peting teu ngaji lah di imah ge kadenge ieu lain masalah ku ngadenge na lamun hayang boga harga di hadapan Allah teu cukup ngadenge kudu aya perjuangan jeung pengorbanan supaya jadi harga bener teu naon perjuangan anak daek ngalengkah ti imah ka majelis taklim naon pengorbanan anak daek rela ninggalkan kabeh nu dipikaresep di jero imah sementara tinggalkan ngabelaan heula ngaliung di pangajian jeung ulama jeung kiai maka balik ngaji insyaallah bakal jadi harga di hadapan Allah. Tah amin eta telat. Ya lain ibu-ibu lain nu dibahas ku kuring lalaki. Ibu-ibu mah paling rajin, Pak Kapolsek, maaf. Kuring tukang liar di mana-mana pangajian ceramah sim kuring ibu-ibu loba. Rutinan minggonan paling rame ibu-ibu. Jujur lain muji hareupeun anak, bener teu, Bu? Lain berarti pengangguran ibu-ibu loba pagawean rela ditinggalkeun di imah ngabelan leula rutinan minggonan, bener? Isuk-isuk aya pengajian rutinan minggonan seseuhan pagawean imah ditinggalkeun engke bae nyeuseuh mah balik ngaji hebat aya nu kitu aya bahkan edu ka pengajian mamawa seseuhan aya sareng nyeuseuh kiai acih ieu hebatna ibu-ibu teh semangat mun bapak-bapak susah nyebarkeun undangan 100 nu datang 5an aki-aki kabeh nu opat sare nu hiji batu. Entah kuring lamun ieu pangajian di Cikampek tara loba ngondang lalaki olok undangan. Nyaah. Mending ngondang ibu-ibu teu olok undangan. Ibu-ibu mah cukup dua undangan ka dua kampung nu datang 200. Tah hebatna ibu-ibu dengekeun lalaki. Tolok ibu-ibu mah tolok undangan ngan olok kejo. Tekau ngasongkeun kadaharan ka ibu-ibu mah teu ngitung menit detik ge beak. Ngerang minang karak diasongkeun jeung piring-piringna leungit takan. Jeruk apel papais sikat terus. Mun nyuguhan bapak-bapak awet. Tuh jero di ibu jero imah awet, awet. Cau sing gelempeng. Jeruk sing galoler awet bapak-bapak mah disuguhan teh karar ye lalaki mah teh
modus eta teh. Nempo batur meleng. Batur meleng cau leungit hiji. Di kantongan ku bapak-bapak. Sok teu percaya ku ibu-ibu parisa na kantong calana bapak-bapak pasti aya cau. Cauna teu meunang mesek deui. Cau raja. Raja bulu. Cicing nini-nini nyengir kos nu ngarti bae. Ya iya hebatna ibu-ibu doakeun sing paranjang umur ibu. Lamun jasmani telat teu keusian sok leles. Leles. Tapi rohani telat teu keusian ku nasehat, telat teu keusian ku zikir eueuh nu ngarasa leles. Teu adil berarti eta jelema. Bener? Jasmani awak telat teu keusian leles. Contohe puasa Ramadan kamari. Cikampek daerah sawah tatangga kuring tanggal hiji puasa maksakeun. Bari gawe ka sawah maksakeun macul bari puasa. Teu macul geus kalayang koloyong. Da leuleus jasmani telat teu dieusian. Dur bedug lohor ngong adan, pacul diangkat rek balik ka imah. Eureun digawe da sieun batal puasa leuleus. Leumpang na geulengan sawah geus nyangeyeng. Dedeleuan geus kararoneng. Neuleucai kiruh di sawah siga kolak. Padahal teh budak ngararambang. Itu pangaruh lapar teh sok salah dedeleuan. Datang ka imah pamajikan ngarengkol mabok jengkol keur saur. Dihudangkeun meuni ngagibeg kabeh. Nyai geus masak, ieu akang ku leuleus-leuleus ting poe ieu. Pamajikanna ngorejat bari molotot, aya akang teh eling, sadar urang teh keur puasa. Atuh biasa leuleus. Tahan Kang karek tanggal hiji. Alhamdulillah bulan Ramadan kamari di Cikampek tatangga kabeh paruasa alhamdulillah tanggal hiji mah geuning make mah sabab kadituna loba nu ngadadak kaserang ku panyakit mah tanggal hiji mah wah disiplin kumaha menjelang maghrib rek buka puasa keluarga besar kumpul kabeh di tengah imah arek buka puasa bersama neunina akina incuna uana mamangna bibina lanjeungna minantuna mitohana kabeh araraya 5 menit teh ka beduk maghrib geus kumpul di tengah imah ngariung kolak na baskom di parolototan komo incuna mah nu diajar puasa geus kiceup kiceup neuleu kolak tinggal opat kiceupna geus ceuk akina cuk ameh teu karasa maghrib tereh kocek beta kolak kocek incuna nurut ngocek kolak na baskom bener teu karasa dur maghrib kolak ngomong aing lieur diputer terus nu paling karunya cau samenit deui ka beduk maghrib nasibna tragis eta cau geus telanjang bulat cau geus tanpa busana geus marosot kabeh cangkangna dipolototan nuan beduk maghrib dur beduk maghrib ngong ada di masjid waktu buka puasa telah tiba. Allah nu adan di masjid can nyampe kana akbar cau geus beak opat bener-bener dendam saya sama puasa cau disikat kolek digabras petis rujak dihantem kejo disikat giliran beuteung eungap kemerkaan sing gareang ka masjid taraweh eungap jaba imam taraweh na edan siga nu diudag-udag modal warama gurubu eta teh imam hayang modal nu kitu teh atuh kasiksa makmum di tukang jeung bilalna saruana deui. Atuh pan di imaman taraweh kudu lambat teu laku ji. Heeh, di Cikampek kitu sarua. Imam taraweh husu aki-aki sarokaat geus gotong ku budak ngora. Selapkeun da bedung. Teu aki-aki goblok aya geus perkosa. Diganti imamna di demo nu gancang saha Ustad Valentino Rossi. Bilalna Ustad Max Marquez. Araredan duanana. Atuh jamaah jadi kabawa edan kabeh. Da Bilal nu ngomporanana. Shalawat kitu eucleung ka taraweh. Allahumma shalli ala Muhammad. Muhammad. Muhammad.
Aisyah teh sholawat apa ngepung bangsat? Batur sallu alaih mo. Atu imam dikitu-kitu asa dirojok bujur imam. Nga gurubuk nang tuh Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Laham tak apalin tina rosi itu. Nga gurubuk reali. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Cek malaikat ya darah tinggi kabeh nu sarolat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wa antum ma'budun wa a'bud wa la ana 'abdu ma'budtum wa la antum ma'budun wa a'bud lakum dinukum wa liyadin. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ni temilu nangtung deui. Cek babaturanna ma sarokat deui. Ah ngetem wes yeun nyungsep. Ngetem. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. At-tahiyyatu. Cek malaikat lebok ku sia. Ulah batur makmum di tukang ripu sia ge ripu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Sungguh roh mereka marana sia tere ka mana? Ya Allah. Tapi laku eta imam nu kitu taraweh. Ngan resiko na berat. Bubar taraweh aki-aki 15 ararutah. Nu lima aki-aki nilep beungna. Tina ruku kana sujud budak imam kan nyungsep-nyungsep. Balik taraweh digarotong. Di jalan ditanya, "Kunaon Bah, balik taraweh digotong?" "Mabok taraweh." "Oh, taraweh mabok, Bah?" "Ya iyalah mabok. Imam nang ngoplos." Eta imam nu kitu kudu ditangkap ku polsek tah. Ngoplos imam na eta. Legor sing gurumbuk sing galoler jelema. Kadang-kadang ge awewe ye sok pilih masjid. Mamah tarawih sok ngobrol di jalan jeung CS-na. Eceh tarawih di mana enak? Masjid nu itu. Anu ieu lambat. Anu itu cepet nyai cepet. Kamari ge eceh di ditu jam 8 geus beres nyai balik ka imah si Andin kaburu keneh. Gembol ku sia TV na bawa ka masjid. Mit amit eta. Biraku teh cukup tina sataun 11 bulan dipake hiburan, cik anu sabulan di tina sataun di Ramadan pulkeun kana ibadah. Sataun 12 bulan nu 11 bulan dipake neuleut TV bae terus. Cik nu sabulan ieu fokus kana tarawih, fokus kana tadarus, fokus kana ibadah. Teu adil urang mah hirup. Sindah hampura kakurangan ibadah urang di bulan Ramadan. Sindi tarima ibadah urang dina bulan Ramadan. Saumna, tadarusna, zakatna, infakna, zikirna, shalawatna, sedekahna. Sindi tarima ku Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ya sekaligus mempengingat sim kuring ngaturkeun wilujeng boboran siang. 1443 Hijriah. Minal aidin wal faizin. Wah nu ngajawab itu. Oh itu. Bu, Pak, minal aidin wal faizin. Sawang sun. Ke asa ngaco di dieu mah. Oh tiap lebaran teh kitu we nya. Wah. Bapak-bapak, minal aidin wal faizin. Menjedong. Ya. Aya kudu dikoreh ayeuna jadi ilmu. Maaf. Kalimat minal aidin wal faizin menurut sebagian riwayat itu adalah serpihan doa Rasulullah
ketika khutbah Idul Fitri menutup dengan doa Rasulullah. Doa mana? Allahumma ij'alna minal 'aidina wal faizina wal maqbulin. Dijawab